Kedah ka mana kuring nyalindung? Tempat panyalindungan kuring nu baheula kiwari tinggal kanyari. Kedah ka mana upami kuring hoyong mulang? Tempat pangmulangan kuring nu baheula kiwari alebatan jurang anu loba pakuan. Dikenca dicela anu nyiksa kana raga. Dikatuhu disiku ngecap cai mata jadi muara. Ka mana kuring nyalindung? Ka mana kuring upami hoyong mulang? Kiwari tunggul kapahung tangkal tunggara. Seuri jadi kanyeri, bagja jadi cilaka. Hate ceurik nu geunggeuy, batin nalangsa asa kasiksa. Mung Gusti tulungan kaula. Jang sing eling mumpung aya nu mepeling. Ngadoa kana Maha Kawasa. Anjeun digumrageun ka alam dunya lain sitah cilaka atawa sangsara. Tapi anjeun digumrageun ka alam dunya sitah bahagia muja ka nu kawasa ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun di dunya anjeun teu aya tempat panyalindungan, anjeun nyalindung ka Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kusabab teu aya deui nu wajib disembah atanapi dipuja salian ti Allah Subhanahu wa Ta'ala anu nyiptakeun langit jeung bumi serta isi-isina. Hidup sing jadi lalaki anu perkasa anu bisa ngajaga jeung mawa kaluarga kana surga. Kusabab anjeun teh pemimpin rumah tangga.